Assalamualaikum sadayana. Alhamdulillah patepang deui kanggo diajar basa Sunda. Yuk sasarengan ngawitan ku maca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Pek sadayana regepkeun pangajaran poe ayeuna nyaeta ngawihkeun tanah Sunda. Tanah Sunda wibawa gemah ripah tur endah ngumbara suka betah. Urang Sunda sawawa sing toeng sapercekan nyanggah dharma pajajaran muka tongkas maran sing tulaten jeung rumaksa diharapkan kaya memang sawajibna geten titen rumawat tanah pusaka. Titen kana pakaian harta benda pusaka muka duhuk waktu jaga anu lian mawasa moal bisa rumaksa ngatur molat jelariksa gembleng sauyunan singkil babarengan ngangkat darajat ki Sunda. Sunda kukuh kuat diraksa di rumah pasti jembar wibawa Indonesia. Kumaha tos ngadengukeun kawih tanah Sunda karyana Mang Koko. Kawih ieu teh nyaritakeun subur makmur jeung endahna tanah Sunda. Kudu kumaha urang salaku urang Sunda ka tanah Sunda sangkan jembar wibawana Indonesia. Kawih tanah Sunda oge termasuk perkara cinta ka Lemah Cai. Lemah Cai teh nagara anu dicicingan ku urang. Disebut kitu sote lantaran negara urang ngebogaan daratan jeung lautan. Urang wajib miara Lemah Cai. Ayeuna pek ku hideup kawihkeun tanah Sunda anu aya opat bait atawa pada. Direkam kawihna dikirimkeun ka Bulela. Mangga diantosnya sadayana. Alhamdulillah tos cekap sakitu pangajaran basa Sunda kanggo kelas 4. Hatur nuhun sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.